Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Puji syukur urang sami-sami panjatkeun ka hadrah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat beserta salam mudah-mudahan senantiasa dicurahkeun ka junjungan urang sadayana Sayyidul Awwalin wal Akhirin nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para wargi kaum muslimin wa muslimat sepuh anu di lebat nu di luar anu sadayana kusim kuring dihormati anu ku Allah Subhanahu wa taala dimuliakan. Alhamdulillah dina ieu wengi tepatna wengi Jumat urang sadayana masih dipaparinan kakiatan ruhani sehingga masih tiasa ngalaksanakeun rupi-rupi tugas di Allah Subhanahu wa taala di antawisna thalabul ilmi. Mudah-mudahan ieu kanikmatan ku Allah Subhanahu wa taala sing ditetepkeun. Salat acan dilajengkeun kana agenda rutin urang ngadoakeun engal pupus nyatana anu tos kenal nu terkenal nyatana Syekh Ali Jabir nya sareng nu teu damang Ibu Lucy Rahardian oge Gita Angga Pramudia atawa sekretaris oge umumna wargi-wargi urang anu teu daramang di mana wae ku Allah Subhanahu wa taala sing engal disarehatkeun bi barokati Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin. Mudah-mudahan nu engal parupu sususna Syekh Ali Jabir ku Allah Subhanahu wa taala sing ditampi iman Islamna dihapunten sageupe dosa perdosaanana oge ditampi sageupe amal ibadah perjuanganana di alam barzahna sing tambih-tambih rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Oge teu damang khusus sebatan tadi umumna wargi-wargi urang di mana wae ku Allah Subhanahu wa taala sing engal disarehatkeun. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
علي آمين رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون صدق الله العظيم. Manana wallahu a'lam bimuradih. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Baqarah ayat 75-70 genep 2 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Sabab diturunkeun ieu ayat, sebab diturunkeun ieu ayat Kangjeng Rasul kasengsrem pisan orang Yahudi memeluk agama Islam. Jadi Kangjeng Rasul teh sangat ingin gitu orang-orang tersebut teh masuk Islam kabeh. Nah, keinginan Kangjeng Rasul akhirnya dijelaskan ku Allah. Itu. Jadi tidak setiap keinginan orang sesuai jeung rencana saha Allah. Saur Allah, afatat mauna naha aranjeun kabeh mikahayang. Apakah aranjeun kabeh mikahayang ayyuk minu kana iman Yahudi lakum ka aranjeun kabeh. Jadi saur Allah, wahai orang-orang mukmin,
apakah kalian sangat menginginkan orang-orang Yahudi beriman atau percaya? Wa qad kana fariqum minhum yasma'una kalam Allah, sementara satu kelompok Yahudi nguping langsung dauhan Gusti. Jadi ulah berharap kelompok tersebut aina iman da manehna ge apaleun. Nanya ustad eta mah kunaonnya? Entong ustad eta keneh mah nya ho. Da ustad eta mah ustad. Urang mah lain, ustaz. Nah, Yahudi teh kaum anu paham Taurat. Urang mah Quran pan paling nu katala teh kuliah, kulhu, peranti proyek pan. Yahudi mah Taurat teh katalar. Nasrani Injil katalar ngolotok. Cirina aya sahabat Rasul Abdullah bin Salam, itu kan ulama Yahudi masuk Islam, katalar Taurat teh. Nah, ngan busukna Yahudi kieu summa yuharrifunahu mimba dima'aqalu, keutuhan Taurat disalin, dirobah. Jadi anu sok ngarobah hukum nu ahli ngarevisi naon Yahudi. Nah eta kieu mah contohna kan di mana aya jalma zina, kan zina dibagi dua kan, hiji aya zina muhson, kadua aya goir muhson, dua kan, hiji muhson, dua goir muhson. Orang yang zina muhson adalah laki-laki atau perempuan yang melakukan perbuatan zina setelah melaksanakan akad nikah yang sah, baik statusnya punya suami atau statusnya punya istri atau sudah status duda atau janda. Jadi bila mana ada duda atau janda melakukan perbuatan zina maka disebutnya muhson. Atau orang yang punya istri melakukan zina itu muhson, atau orang yang punya suami melakukan zina itu muhson. Nah, orang yang zina muhson dalam hukum Islam harus diranjam, dilempari batu sampai mati, ditimpugan. Saya nama disimpan di pertigaan, mohon tiap jalan simpanan we batu sabeca. Tong ageng teh segede peureup kuda. Nu liwat teh wajib nimpu gitu teh. Liwat, oh iya dicangcang pan. Jebet. Aduh, ngok kamari mah sia. Itu kan. Maka nu zina muhson teh gitu. Ancamannya berat, buka datan bihul gofilin babriba. Saur Ka'ab, idza ra'aitumul waba qad fasha fa'lamu anna zina qad fasha. Bila mana bencana bertubi-tubi datang, bila mana musibah datang silih berganti, penyebabnya zina sudah merajalela. Itu di antaranya. Kedua, wa idza ra'aitumul matara qad muni'a fa'lamu anna nasa qad mana'u zakat. Bila mana air hujan telah di stop oleh Allah, kemarau berkepanjangan, penyebab utamanya orang-orang kaya sudah tidak sadar dengan zakat. Nomor katilu, wa idza ra'aitumus suyufa qad uriyat wad dima'a qad uhriqat fa'lamu anna hukmallahi qad di'a. Bila mana senjata geus bebas diperjualbelikan, bila mana pedang geus teu make sarangka, bila mana darah bertumpah di mana-mana, bila mana nyawa jelema laksana nyawa pedak, penyebab utamana adalah hukum Allah telah disia-siakan. Itu kan. Beda hukum Allah kan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu. Barang ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal bil unsa. Allah mewajibkan kisos. Kade tong dihartian balas dendam. Salang hartian kisos balas dendam. Kisos itu hukum Allah.
ayatna dalam Al-Baqarah disebut ayat ahkam. Kenapa ada kisos? Supaya nyawa yang belum jadi korban terselamatkan. Dah hukum kisos mah bila mana orang membunuh dengan dolim harus dibunuh deui. Lamun orang membunuh dibunuh deui dengan hukum kisos, kira-kira pembunuhan merajalela mah moal dan urek maehan teh mikir 2 kali mau bisa jajan jeung udud meureunna. Da dipancung. Itu hukum Islam. Kisos namina. Meureun cenah ari algojo atau eksekutor meureun dosa, teu dosa algojo mah rek neutekan 2000 peung sugan. Da eta mah tugas hukum. Itu kan? Jadi di Islam aya hukum naon tah? Kisos, orang yang membunuh harus dibunuh, selesai. Kedua, nyaritakeun ayeuna nyolong. Asariku wasarikotu paktong, laki-laki yang maling dan wanita yang maling tangannya harus dipotong. Itu hukum Islam. Maling sakali tek-tek leungeun katuhu tah tina pagelangan wayahna mau bisa mau motor. Maling deui tek-tek suku kenca palebah mata kaki. Maling deui tangan kiri. Wah, mau bisa jalan pakai jam tangan mah. Maling deui kaki kanan mata kaki. Piraku geus beak leungeun jeung sukuna mah. Hukum Islam tegas, nyolong potong, nyolong potong. Ku sebab di urang mah teu aya, maka nu nyolong teh jongjon. Da teh dipotong ieu. I Quran mah geus di heula. Pamalam yahkum bima anzalallah faulaika humul. Barang siapa nu hukuman bukan dengan hukum Allah, maka orang tersebut kafir, fasik, dolim dan seterusnya. Di mana hukum Allah teh dipake mangga tingali. Kasus tedekeun anu beres numpuk terus tika ganti hakim sugan tika pengadilan aya 2000 unit sugan wayahna we. Coba lamun dipotong rada mikir deui atuh tuh sia teh motor ngagoler tatangga dek kamar diteuk-teuk leungeunna gitu kan. Sebab teu dipake hukum Allah nya ngacamli ulah sok nyieun negara dalam negara akhirna sok ripuh presiden aya 2. Sedangkan Al-Quran laukana fihi ma'alihatun ilallah la fasadata. Andai kata di langit dan di bumi ada Tuhan selain Allah, maka ya bumi bakal hancur. 2 pemikiran Pak. Makanya ya Tuhan eleh. Begitu hukum naon mah? Hukum Islam mah. Nu maok naon? Tek. Di mana tek. Wah, nyeta tuh. Bentar. Lamun teu korupsi teh teu gaweul. Ini lamun korupsi 10M pakai nguruskan kasus tak 2M misalnya ima contohnya ya mengarang dan ngarang ente menuduh ente data apa ima lain babna korupsi 10M pakai nguruskan kasus tah yang di penjara 2M teuneun mah 8M tupan keluar ti penjara teh beunghar aya bati-bati eta 8 teh teu ngarti beak satengah ge caang mending kitu we ulah nya eta sok aneh. Terus lamun aya jalma mabok jelas mabokna ku digebugan 80 kali 40 kali minimal jebret. Lamun aya zaman nuding zina kepada orang yang selektif, orang anu karaksa tanpa bisa ngayakeun saksi opat, nu nuding digebugan 80 kali walladzina yarmuna muhsanat. Kituna surat An-Nur gitu. Nah, hiji zina naon tah? Zina muhsan. Kadua aya zina goir muhson. Nah, goir muhson mah laki-laki atau perempuan yang melakukan perbuatan zina belum merasakan halal nikah atau nikah yang halal. Ya, lalakina bujangan, awena bujangan, hanapun awi jegur. Gurubug ini padahal mah aya kadal lincak kararas. Dai menang maok mah teh jongjon. Gitu. Pu kadal ngajol lagi disangka hansip. Beda jeung menang meuli nu bojo urang geura mangga bae nangtung sisi jalan kan teh era. Tah upami zina goer muson mah kedah digebotan 100 kali dicambukna digebugna entong kununa ku eta we ku halu we biar kudu beak gitu unta kade we daripada terjerumus karena dunia nu diharamkeun ku Allah dengan label dosa besar lebih baik mempercepat nikah
itu mah dijamin ganjaran menang, pelem bisa dijieun, pusing kubalanya eta mah pasti gitu. Nah, gitu mending eta lah daripada ucar ecer. Aya pan jamat nu paham salah ting di mana bijil teh kawan teh daripada kawin mending ngarental. Kos gitu apaan sa. Pak Jamal tong serius teh Pak Jamal. Ininya. Nah, dina Taurat ge sami. Siapa orang yang melakukan zina muson harus diranjam. Sami dina Taurat, Injil, Zabur, Al-Qur'an sama. Nah, begitu orang Yahudi anu rek dihakimi ku Kangjeng Rasul, oh cenah dina Taurat mah teu aya nu zina muson diranjam, paling ge cenah dipulas beungeutna ku perongan hidung, ku ter. Padahal keur maca kitab Tauratna eta ayat sapotong ditutupan ku dampaleungeun. Jadi diaclok teh. Datang Abdullah bin Salam, mantan pendeta Yahudi katalar toret iman ka Nabi. Cek Abdullah bin Salam teh kaliwat Pak macana da kanyahoan ku ahlina mah pan. Kaeraan tulikan prek-prek PKB gitu. Jadi Yahudi teh spesial kaum anu sok ngarobah hukum. Ahli sia teh mah. Nu deet kunaon di pasantren kedah ngaji mustalahal hadis minimal ngaos bae kunia, ngaos manhajud dawin nador atau ngaos usul fikih. Sabab tiap-tiap qola Nabi itu hadis. Karena lah menyebutkan saur Kangjeng Rasul ternyata hadis tersebut palsu, mangka saur Rasul fal yatabawa maq'adahu minan nar, barang siapa yang mendustakanku pilihan tempat dina neraka. Saur Nabi duka ka ulama teh nyarita kitu maka nyebut qola Nabi tuh mentak jadi mubalik kudu masantren heula. Jadi tidak semua qola Nabi itu naon, kan hadisnya rupa-rupa, aya sahih, aya hasan, aya tuh aya naon deh dhaif, naon deh aya hadis musnad, aya hadis mu'anan dan seterusnya. Leuheung dhaif mah leuheung, begeng-begeng ge hadis eta mah. Bisa dipakai Fadhailul A'mal targhib tarhib, ngan teu bisa dipakai pencetusan hukum. Coba mah hadis maudhu lain hadis eta mah rekayasa Yahudi nu diselapkeun kana hadis Nabi. Jadi hadisna kursa jengkal jadi sameter setengah. Itu Yahudi. Tujuanna rek menjatuhkan nama baik Rasul. Cekolot ningan beja mah sok manyangan di mana? Ta eta contoh nu deet wasaida wa hasuro na surat Al-Imran. Nabi Yahya teh hiji saidan pingpinan, kadua hasuro. Ku Yahudi mah hasuro teh dihartian peluh geura. Manyaya Nabi naon? Lamun Nabi peluh ragraga tu martabatna. Padahal mah eta mah tafsir Israiliyat, tafsir Yahudi. Tafsir Ahlus Sunnah mah hasuro teh Nabi Yahya disanahan sahwat kepada perempuan. Eta gagah waktu ngaji tinggalkeun bojo badamian ka janari. Widi kana ayat afatatma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqum minhum yasma'una kalamallahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu wa hum. Tafsiranana ay afatatma'una ayuhan nabiyyu wal mu'minuna ayyumina haula'il yahudu biwasitatikum wa yastajibu lakum wa halu anna ta'ifatan minhum wa hum ahbaruhum yasma'una kalamallahi fit tawrah thumma yughayyirunahu min ba'dil ma'na alladhi fahimuhu bi uqulihim wa hum ya'lamuna annahu muftarun. Tafsir Maroh Labidna atau tafsir Munir atau tafsir Nawawi, wahai orang mukmin, apakah kalian hayang, wahai Kangjeng Nabi, wahai Nabi Muhammad, wahai orang-orang mukmin, apakah kalian hayang eta orang-orang Yahudi masuk naon? Masuk Islam. Muhun Gustiah yang rasup Islam. Kagok pan eta mah. Gamis make asupna ka gereja. Bingung pan teh. Nya di ditu mah make gamis ge sarua ka gereja. Itu. Di ditu mah entak untuk setiap di ditu mah di urang mah moal make gamis pasti nya ahli ibadah ahli tahajud giaj yang sebenarnya mau balik penceramaan
Pamit itu mah lain di Arab mah. Wah eta mah syekh cenah. Jangan kana tuur. Mengkol teh ka gereja wah kagak apa. Contohna mana Abu Bakar Siddiq kan. Badan tepan asar kaburitan tuh ayat dituna kaburitan teh. Tong nyalahkeun ka kiai kaburitan urutan Abu Bakar Siddiq. Bisi kiai-kiai kaburitan Abu Bakar ge. Lain contoh eta mah. Kade, lain turutannya gitu. Abu Bakar keur mapah rek ka masjid. Aya aki-aki ta leumpah. Abu Bakar mah teu wantun miheulaan kolot eta nu gagah. Ieu mah leumpang jeung indung bapa diajak balap baru kan. Bah udang. Abu Bakar mah dituturkeun we datang dim teh tah kana umur da eta teh saluhureun. Pas dituturkeun teh lain ka masjid mengkol teh ka gereja. Urang disepak jeung eta teh. Kangjeng Rasul ke ruku tah. Asal mah ya subhanallah subhanallah subhanallah. Eta Kangjeng Rasul tongongna teh ditahan ku jangjang Jibril. Saur Jibril teh Muhammad tong kahanyat. Tuh tingali anu keur ngudag berjamaah karunya leumpang Abu Bakar nya teh. Pasup ka masjid calikna jajaran. Cek Abu Bakar teh alhamdulillah kabri keneh. Maka ganti we sami Allahu liman sami'a tuh. Nguping Allah Gusti Allah liman ka Abu Bakar hamidahu anu muji Abu Bakar ka Allah. Tak ganti we kitu. Mentak di istinbat ku ulama, oh nu meunang rakaat teh di mana imam kabrik dina naon? Ruku gitu. Bisa disebutna masbuk. Masbuk. Nah, jadi wahai Nabi Muhammad, wahai orang mukmin, apakah kalian mengharap bahwa Yahudi itu masuk naon? Islam? Walhalu anna ta'ifata minhum wa hum ahbaruhum yasmauna kalam. Sedengkeun pendeta Yahudi teh ahli Taurat. Ngolotok ke ilmuanna ge. Ngan sayang ieu kapinteranana summa yughayyirunahu, ieu keaslian Taurat dirubah. Mana? Injil dirubah teh. Dirubah jadi rupa-rupa kan? Aya Injil naon? Matius, naon deh? Markus naon deh? Barnaba naon deh? Yohanes, Injil naon deh? Alam Sari itu aya. Taurat diganti jadi Talmud ban. Mohon. Kitab Yahudi namanya Talmud. Nah, balawargi sadayana. Talmud teh mirip-mirip jeung Quran ge ye. Dina Quran haram membunuh. Dina Talmud ge sami haram membunuh. Dina Quran mah haram membunuh siapa saja. Dina Taurat mah dina Talmud mah haram Yahudi membunuh Yahudi. Jadi membunuh muslim boleh dihantam ya tinggal yang kubom tinggal ini ge. Kitu dirobah nanti. Dina Quran haram maling, haram nyolong. Dina Talmud gaya haram nyolong harta Yahudi kan harta Yahudi. Kumaha nyolong harta Islam beakeun jarah cokot. Kitu. Haram berzina sarua. Na Quran haram zina, dina Talmud ge haram zina. Ngan bedana na Quran mah full, dina Talmud mah haram zina ka wanita Yahudi. Kumaha wanita non Yahudi? Oh, sikat saja. Tuh kan summa yuharrifun nanti gitu dirobah. Ek dirobah kumaha tuh da Kang ininya. Toret turuna ribuan tahun ka tukang. Jadi tinggal ulang flashback ke sejarah kan supaya cerdas. Taurat turuna ribuan tahun ka tukang. Zabur turuna ribuan tahun ka tukang. Injil turuna ribuan tahun ka tukang. Sementara tidak ada bukti anu otentik. Tidak ada jaminan langsung ti Allah. Mentak wajar loba kitab-kitab palsu. Beda jeung Al-Qur'an. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Sing bangga umat Islam Quran mah keutuhanana dijamin ku Allah. Tidak ada orang yang mampu merubah Al-Quran walaupun satu kalimat. La tabdila li kalimatillah. Nah surat Yunus. Moal bisa. Sanajan aya pihak-pihak anu tidak bertanggung jawab rek ngarobah Quran kanyahoan pasti kanyahoan. Nya hebat bangga Quran teu dicacanak aplikasina dibaca matara. Buan ku bangga. Aya nu gringgit. Tarangna teh diteunana Majmu Syarif katanya. Lain diteunana tarangna pang macakeun Yasin.
Iya mah budak digantungan lapan Allah nyegugulingan liur budak teh. Ya Allah ya Rahman. Mana contohna ayeuna Taurat anu dirobah keaslianana kana ti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sifat nabi teh geus aya tercantum dina Taurat. Aya. Jadi nabi nama can aya tapi sifatana geus aya. Dina Taurat geus tercantum Muhammad. Geus tercantum ayeuna sifatna dina Jabur, dina Injil puguh. Dirobah. Mana Kangjeng Rasul teh socana teh cureleuk disipatan ganti jadi bolotot. Coba rek tegenah kumaha kan. Rasul teh cureleuk, terang cureleuk teh. Nu diturutan ku orang-orang India ningannya lamun ngagiler ka kiai teh langsung nongeng teh. Mentak tukang rias pasti palinter sok ngahias panganten awe ningan eutik jadi cureleuk jadi bolotot. Make we eta tah bulu panonaon palsu teh ningan bedakna teh kiceuk da cangkeul. Cek nu nyambungan teh ih panganten awet teh meuni sayu lain sayu yang mewek bisa itu Kang Rias bener gitu. Kangjeng Rasul teh sifatan asli socana cureleuk mun bidadari mah hurul ain cureleuk Kang molek-molek netrane bahasa Jawa mah mentak tayangan pi bojoeun teh naon socana nu cureleuk pas molotot teh biji ya maneangan nu sipit teh sipit, nu sipit mah bingung diajak ngawangkong teh mau nempuh. Sok ke jamaah di dia nu sipit da ngaji teh teh kitu nya. Siga beunta pada sare. Ngan salut anu sipit teh negara mana? Jepang, nanti Cina, nanti Korea nya. Komo Korea Selatan mah parah pisan ban. Eta salut kitu nya. Panonna teh peureum tapi main bolana jago eta. Komo beunta eta. Bojo patedi teh nina curleuk sakali ngagila teh tadi teh ngajol ka sawah. Bojo abang teh bojo Pak Alam bojo eta Musa Sufyan. Allah bojo Darto mung heula ngruyuk. Kadenya Kangjeng Rasul socana naon? Curleuk lain bolotot tadi ganti jadi bolotot pusing nanti saya teman. Kadua Kangjeng Rasul teh robatan postur tubuhna sembada teh atletis body fitness jadi Kangjeng Rasul teh cungkring gede sing marontok payana cek dadai teh aduh kasinggung ya lain kasinggung eta mah takdir. Jadi Kangjeng Rasul mah badana seseg body atletis seterek robah bahasa tafsirna menanya nyaritakeun dat natar Kangjeng Rasul begang jangkur teh jangkung kuru eta salah perubahan eta Ustaz mutinya mun urang mah jangkur angdannya jangkung atau jangkisnya jangkungnya naon ipis gitu. Kangjeng Rasul mah seterek bade atletis mentak anu garadu awak montok kudu bersyukur. Kangjeng Rasul ge montok tapi henteu genut kande. Abdi cenah jiga Rasulnya awakna seterek tapi kan eta beuteung offset jiga tas pinggang eta batur mah gagaro beuteung teh di dieu mah dihareup loba pan dialih langsung kali itu mun ditaros teh teu sabaraha sasi teh Kangjeng Rasul mah teu buncit kade tong kasiniran Bang tenang hari abang mah tadi napan di showroom berenang lebang hiupan oli sesa mangga jika alus beteng offset teh kade tinggali Kang Wawan tuh nya bodina ngeusi kitu nya nya semen kadua Kangjeng Rasul teh janda syari rambutna galing ombak banyu hayo ku Yahudi mah diganti jadi jocong geura punten teu gaduh nabi jocong abdi mah teu nabi abdi mah teu jocong wios anu jocongna abdi kitu ngomongna jalan kurang gaduh rambut galing ombak banyu tah aya sunnah Rasul eta budak teh kuat teh abdi mah jocong rerab kana hau jadi Kangjeng Rasul teh rambutna galing ku Yahudi diganti jadi naon pan eces teh ngaledekna teh mun nyebutna ka Ustaz Sofyan ka Ustaz Adi jocong keuna eta mah da mana naon
lain hukum kenyataan pani mah hukum akidah. Terus Kang Rasul teh husnal wajhi, ganteng bebeakan. Mentak di urang rata-rata nu hamil sok macana teh surat Yusuf unggul sabelah. Kuduna surat Muhammad. Aya Nabi Yusuf, aya moal lamun teh nur Nabi. Moal tuh pan ieu hadis kucina laulaka lama khalaqtu. Saur Allah lamun teu aya anjeun laulaka maujudun. Lamun teu aya anjeun Muhammad kaula moal nyiptakeun dunya jeung eusina. Jadi moal aya dunya jeung eusina lamun teu aya nur Nabi. Kedah nama anu hamil teh ngaosna jeung surat naon? Pahingan kamar Yusuf unggul budak teh pehong cenah. Lain surat Yusuf nah maksudna mah da kumaha citakan nurna. Teu aya di urang mah hideung mah di urang mah padahal sawa hancur. Kangjeng Rasul mah pan geus kurang disanjung nih. Anta sun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa golli anta misbahus suduri. Sing tadi anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa golli anta misbahus suduri. Anta samsun engkau laksana mata Nabi Muhammad teh ibarat panon poe nyorot na beda urang mah cakum. Husnal wajhi pameun teu Kangjeng Rasul mah bersinar. Tong hari ganing pangkat panon poe bidadari waktu Isra Mi'raj ningali pameun teu Rasul mah langsung ngalius teu kiat ku sorotna. Kosim kuring ningali sorot Mang Ius. Ya Allah, jadi lapar. Kangjeng Rasul luar biasa. Mentak tidak ada karikatur, komo ngeledek, teu aya foto, teu aya gambar Kangjeng Rasul. Da dikira-kirakeun lamun harita geus aya foto moal aya gambaran da eleh belitna oge. Ai urang di foto ti peuting aya belitan panon teh jadi kos meong. Pas dicuci teh dicetak nah cenah mata aing jadi malampir kieu nasib heupan molotot sebelah serba salah teh ya panon hurung peureum dipoto teh diledek pan nah foto heuh cenah nyata fotografer teh kurang ajar kumaha atuh. Nah akhirna pakatabu badalaha ku Yahudi diganti ta penggantina. Nabi sakitu hebatnya diganti itu disebutna summa yuhar rifuna kanyahuan kumananya mentak pantas penegasan Al-Baqarah walang tardo angkal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a satungtung umat Nabi can mengikuti ideologina satungtung umat Kangjeng Nabi can mengikuti kahayangna walang tardo Yahudi mah moal eureun ngaleketek ngahantem bagaimana caranya umat Islam milu ka manehanana di akalan teh lain satu sudut pandang kabeh sagala aspek beunang teu beunang masigitna heureuyan ekonomina kitu teu beunang ekonomina heureuyan bojona istiqomah kirim awewean body import anu pingpingna mulus nu giplak langsung ngajo. Yahudi mah kitu ahli strategi arek teu pinter kumaha tuh gen nabi kan 124.000 nabi pangseueurna nabi jebolan di mana di Israel piraku keturunanna teu pinter mah tak pinter sia mah. Coba orang Jerman Hitler apa berenang oh pirok apa orang gak apa hayda teh kenalan handapun pala gitu kan. Terus ayeuna Napoleon singa daratan Eropa palalinter saha anu mangi gaya gravitasi bumi itu kan batur kabeh can ngadenge pan penemu pintu jati ayeuna Wawan awyaan hurika kelibalipa si itu ngan KBG pelajaran nu katarima di sekolah KBG penemu bukan pencipta. Anak penemu berarti barang naon pangi jadi geus aya gitu jadi si eta tong legek deui ge mangi gitu mana gitu oh saya mah laku
kabogo saya mau golis di mana menak nah FB menak tama ini muni pamer ya Allah ya Rabbana. Jadi maksudnya ayat imak kieu kade jangan mengharap orang-orang Yahudi atau Nasrani yang memahami Alkitab dan sudah merubahnya tong hayang manehna memeluk agama Islam karena mereka sudah gagal jeung merusak keutuhan kitab. Tenang we nu mahama entong mikiran batur nu teu ngawaro nu hade mah urang sorangan tingkatkeun semangat juang supaya istiqomah kartos teh tong imutan batur malam Jumaah lu kunaonnya si eta jadi henteu entong kunaon si eta tanya kunaon aing make mikiran si eta kitu ngomongna ngarti teh. Ini mikiran batur mun lamun urang mikiran batur teu mikiran urang batur bertepuk sebelah tangan aya bertepuk sebelah tangan sada moal tungtung nama urang teh ngalelebar nganyanyaah energi otak dipake nu teu manfaat naonan kira mahal energi otak teh cirina mahal hayang refresh deui teh kudu peureum cek dokter 8 jam kakara eta teh ngumpulkeun energi otak kurang dipake pikiran teu jadi duit naonan kira si eta kunaonnya geus 2 poe tara nanya entong dipikiran mungeun meureun seteuy mangga urang mah sok ngaruksak badan sorangan mangga buktoskeun nanyaan awewe neng nya abdi naksir dah oh alim abdi mah dihulengan begitu nya tika datang ka guru ka kiai kunaonnya awe eta make tika ngajanglek kitu nyiduhan entong dipikiran tong kunaon mah sare eunteng nu gede tingali level teu urang jeung manehanana itu atuh kelas tempe maka hayang kelas sahrini atuh nu biasa we nu awis mah cek simkuring ning lamun barang jual hayang tereh laku jual sakahayang nu meuli ieu mau make wirid moal Yasin 40 hiji kadua lamun neangan pibojoeun pilarian awe nu naksir ti heula muar irit urang irit modal deh cobaan haisukan datang rana umur 50 ujang lalengohan geus lami manawi abdi teh geus bade 30 yuswa teh atuh kumaha tuh kita sama-sama memanfaatkan umur sisa tapi pada usia sabaraha 50 memang umur 50 tapi barang antik merci ya tidak tapi dijamin kualitasna bukanna mutu lah tak gitu kumaha pamenggetna tapi hayana kanu anom upami ngemut anu anom wae bade iraha nikah kiamat sudah dekat dajjal rek dijil nabi Isa rek turun imam mahdi rek dibeat rek nanaonan we wah tuh jadian teh tak gitu hajat tong kumaha cek awena teh atuh hajat mah isin dipajangna oge naon sababna manya urang kos YouTube gitu nya entos we biasa sabrakeun pan abdi mah can gaduh artos wios di mas kawinan ku emak ku genah eta teh ya Allah ya Rabbana tinggal naik dapeting ya Allah ya Rabbana ada efek teh aset jeung omsetna teh kuateun tika 2 miliar mati geuning beunghar mentak manaksir ke jamaah ikhlas oge pan hayang kacanak berkahna peureun mama tara ka majelis atuh ninga kumaha teh diperhatoskeun wae ieu eta teh teh aya wae cenah gitu pangpayuna deket cai nah gitu ya Allah ya ma eta sawah nu saha nu emak tah sertifikatna itu gedung nu saha nu emak tah suratna perusahaan eta perusahaan tahu nu emak oh jadi mate mohon kamu urang caroge pan anggota dewan ngan paeh teh heula da disusun nah make paeh teh lama nya nyusuna loba teh overdosis ode tah wayahna we amada kumargi suami manu anyar wayahna we kudu diawer ulah oper mohon bener pan di mana maut teh pan cair teh pan ayo Allah mah kan rek nakdirkeun beunghar jelema kun payakun teh kudu capek maot teh bojona karek pernikahan sabulan teh langsung pan ceurik alhamdulillah mohon pan teh lamun teh babarengan jeung anak mait pan carogena kabagian 1/2 nisfu 1/2 tina 2 miliar pan bisa ngitung lamun aya anak mait we 1/4 tina 2 miliar caang deh mun maut itu heula gitu sadede dari kolot mah pan wa bisabgin haizun tabdila mustawajibun sana ila jamila alpadu almutaqadim senior mah tetep pengalaman lebih tangguh mangga we tingali
mobil motor oge barang kolot mah utang tadikeun liar da mogok. Mau salah kira mah cerita selesai ya. Nah gitu nya. Kang nya di pikiran asa rada kaharti ya cenah. Ada namanya hadir penting ayeuna. Enggak, kumaha cara ngacokeun. Ya Allah hiji tanya. Nomor kedua, wa idza khala ba'duhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fatahallahu 'alaikum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala taqilun. Tingali ayat 70 genep. Yahudi jeung Yahudi teh getreng da sami. Buka dina Ibnu Katsir juz kahiji atau dina Al-I'tisam karangan Imam Asy-Syatibi. Yahudi terpecah belah jadi 71 golongan. Nasrani terpecah belah jadi 72 golongan. Umat Islam terpecah belah jadi 73 golongan. KBG getreng. Jangan pernah punya sangkaan Yahudi itu damai. Ulah boga sangkaan Nasrani teh nyaman, tingali Kristen teh merekna loba. Aya Kristen naon? Protesan naon di? Kok batur teh ngaledek. Naon di? Katolik naon di? Advent teu make bangun nya. Jadi loba kan nya. Kanyahoan sakitu ge. Jadi Yahudi terpecah belah jadi 71, Nasrani 72, umat Islam 73. Wajar. Dikitukeun ku Allah ngahaja. Ngan saur Kangjeng Rasul satap tariku umat di ala salasi wasabina firqatan kulhum pinar. Nu 73 golongan umat kami kabeh calon neraka. Kabeh. Illa wahidah kecuali hiji. Wah sahabat gede hati deui. Kangjeng wa mahiya saha nu hiji eta? Qala iya ahlus sunnah wal. Jadi anu bakal salamat disebutna firqah najiyah. Kelompok yang selamat umat Islam anu satia istiqomah nyekel pageuh ajaran Kangjeng Rasul jeung ajaran para sahabat kadina ajaran para alim ulama tak kitu insyaallah selamat. Ai panya teh ahlus sunnah teh nu sok qobliyah sunat eta mah. Abdi ahlus sunnah da kamari salat duha sunat. Kadenya ari sunnah di ai sunat dina hukumah bisa sunat, bisa mandub, bisa nawafil jeung sajabana qobliyah, badiah, witir, tahajud wa sunat. Dipigawe diganyar teh pigambar sisa. Ari sunnah mah thariqah. Perjalanan Kangjeng Rasul. Ucapan Rasul disebutna sunnah, hadis teh. Padaman Rasul disebutna sunnah, tingkah laku Rasul disebutna sunnah. Salat teh naon teh? Sunnah da Rasul sok naon? Nikah teh naon teh? Sunnah da Rasul naon? Yang jempling nu encan mah tenang ya tuh doakeun nya. Tah gitu. Rasul saum berarti sunnah. Rasul gaduh turunan sunnah. Tah kitu nya. Tinggal ya. Yahudi terbagi dua. Nu hiji aya pendiam, nu hiji aya munafik. Jadi sok nyarita di belakang layar. Ari hareupeun sahabat Nabi kaula iman, kaula satu pemikiran, satu akidah, satu ideologi. Hareupeun umat Kangjeng Rasul hareupeun sahabat. Bisa dangdana sia eta mah pinter pokona mah. Nah, ngan di mana bubar tina riungan sahabat ngomongna lain. Wah, saya mah cenah ngaledek we. Tuh aya kitu. Eta teh munafik Yahudi disebutna. Udah pinter bersilat lidah teh naon mah. Hareupeun umat Islam siga pangnaonna Islamna, hareupeun orang mukmin siga pang di belakangna we ngocoblak ngagogoreng kitu munafik ngaranna. Munafik mah keuyeub lah cuma cing simpur geuningan subbihal munafik bil keuyeub bijamil muttaqil dengdek pikulin kitu lempang ka hareup mah tak kagigir. Munafik mah nu euceur geueuh di mana-mana ge saoke mah munafik amali nu tadi teh nu dibaca hadisna ku Fadli. Ida haddasa kadaba di mana ngomong sok naon? Bohong. Wa ida wa'ada ahlafa di mana janji sok sulaya. Wa ida tumina khona dibere amanah, dibere kepercayaan ku rakyat hianat eta teh munafik kungku. Wayahna ke di akhirat bakal dararengdek. Amin Kang, amin.
aya deui munafik i'tiqadi munafik i'tiqadi mah nyumputkeun ka kupuran ari hareupeun Islam tampilan siga pang Islamna ari tukang merangan jeung ngagoreng Islam. Disebutna dina surat An-Nahl wala takunu kallati naqadat ghuzlaha min ba'di quwwatin ankasa. Kamu jangan seperti seorang wanita yang bernama Siti Ji'ronah. Dari pagi meninun benang sampai jadi kain, setelah jadi kain dibongkar deui jawabanana isukan ngarah boga pigaweun. Pan jelema lieur teh teh. Ti isuk ninun benang geus burit jadi kain, geus burit jadi kain teh lain dijahit baju dibongkaran deui. Mak kunaon dibongkaran? Ngarah gaduh pidameuleun enjing. Eta teh munafik. Orang lain masang bata kaluhur mana ngorowot di handap teh munafik kira beres bangunan geura. Ari kiai bebeakan dakwah ku teu poho anak jeung pamajikan jeung kacape beledag ngajak umat aya manehna gorobot tukang tong ngaji ka ge eta teh. Nah eta teh Siti Ji'ronah. Wayah nah bakal jadi bencong sing aing ngorowotan kiai. Nah, akhirnya cek anu cicing teh ari maneh gagabah ngomong tadi gagabah kumaha eta tadi hareupeun orang mukmin geuning hareupeun sahabat Nabi kami iman kami tahu sifatan Nabi Muhammad dalam Taurat make diomongkeun kumaha kitu engke di mana urang melanggar aturan merangan umat Nabi eta ucapan urang bakal jadikeun argumen kena jadi urang tamiang beulit kana tamiang kumaha tuh geus da ya. Jadi Yahudi teh sok kaceplosan ngomong gitu. Kaceplosan. Papangi jeung sahabat, saya juga iman, Nabi saya Muhammad itu benar, Muhammad itu luar biasa gitu. Kami juga iman. Saya tahu kebenaran Muhammad dalam kitab Taurat, ayatnya ini keur ngawangkong kaceplosan. Nah, katangkep tah ku babaturan anu diam sering bahasa. Mungkin keluar artinya ngomong. Cek baturan aya tadi mah ngomong naon sia? Poho ditak ku direkam sia. Make dicaritakeun sifat Muhammad aya dina Taurat. Lamun kumaha dicaritakeun atuh sarua aja ngabongkar kebusukan urang. Pan urang teh tiba heula ge nutupan kebenaran Muhammad. Kumaha make diomongkeun? Aduh deka entong aduh deka dah geus. Mane mah mentak kade lamun teu kira-kira teu mangpaat tong dinaonkeun. Sabab bisa aya rahasia kaomongkeun ulah. Entak saya jamaah teh nu cicing we mun keur ngawangkong teh nya. Tarang gini ngobrol ngopi tara teu mawa. Bisa kaceplosan cicing we. Baturna balik mana nama cicing kene hees nah gitunya. Nah jadi kesimpulan terakhir urang sadayana keluarga urang sadayana sing dibersihkeun ku Allah Subhanahu wa taala tina sifatan-sifatan Yahudi.